kajen jawara ke kajen jawara ya nyana keur main gaple set adzan sarolat sia ulah nuturkeun aing tololnya aing keur salat sia salat bae ulah sok aju nuturkeun aing nyana mah terus bae sia naon nonton aing salat kan itu tampiling siapa yang begagah tolol aing ka batur ditahan ka sorga aing nyana ngagejebur ka neraka blong kan tapi eta ya muruna bil ma'ruf aya bae tah iya baik tuh nah eta teh yang muruna bil ma'ruf ngariung papatannya teh main gaples awas ya sing jujur sia main buku main kita jujur goblok sakjana main sing jujur sia sing bener mana aya main bener buku mainna gitu bener da eta tah kita ngomong kan gitu kan ya karena eta yang muruna bil ma'ruf tuh kebal-kebal banyak lagi ulah sok marahin bae ieu urang marahin bae kieu sana menang semuanya cek nyana keneh nu ngomong nyana teh bari nyana nu ngomong teh karena ieu bae geus bari ngarokok ieu urang main bae sana meleh sana menang nya cek nyana nu menang mah juri cek nyana teh nyana keneh nu ngomong goblok enggak isuk mah main deui ya Allah ya Rabb ge emang cenah kieu osok main ke nyahoan kos kitu sia nu dongeng ka aing kuron ka aing nganggap main balak-balak genep bae mah tuh tah Haji Pendi guru aing. Tolong. Nah, ieu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ya. Memang jadi karakter agama, masyaallah. Hebat tadi urang. Wah, tadi masjid naon ada teh naon? Muludan. Ira itu muludan engke tanggal 12 bener oge nya ngagungkeun ka Kangjeng Nabi bejakeun aing nyumbang 10 dus maca sholawati lo sholati lo 10 dus bejakeun gitu emang sia muludan make nyumbang segala emang sok salat dia tuh salat urusan nyumbang mah nyumbang ye malah maka babaturan aya sia nyara rumah muludan ayo eta ngaranna ya'muruna bil ma'ruf ayo aing geus 10 ayo sia ayo sumbang kan sia kadaanan sia ku ngahadiran nyumbang eta ngaranna dakwah eta nya na eta ya muruna bil ma'ruf ji atuh di urang mah jawara ge ka saralorga jawara ge ka sorga jawaya muludan mah nya nyumbang nya na ge udos ti aing beres geus pas geus beres nyumbang datang nya na ka dinya berkata wah 10 dus sabarerit berkatna leuwih 10 dus goblok teh jawara tapi nu jelas peduli di urang mah geus gara ditu coba ge hebat da di urang eta berkarakter tah ya ba'duhum auliya ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar masyaallah wa yuqimuna shalah jeung ngalaksanakeun salat ialah karakter mukminin jeung mukminat wa yutuna zakat jeung ngaluarkeun zakat salat mukminin mukminat bae di salat ulah ngomong-ngomong salat ka aing sia bae heulana hayo keur salat salat jana mah henteu engke saminggu sakali Jumat di tukang deres tapi masih kene aya geus banget eta hadir eta kos kitu aya anu sajumat 2 Jumat 3 Jumat 4 Jumat 5 Jumat genep Jumat henteu nya ke geus aya 5 bulan karak jol ku urang dinya ge pajar tamu urang dinya pajar tamu ku carang-carang ka masjid ku tetangga ditanya bapak di mana goblok di mana anjing kaler tolol orenganan carang genep bulan karak wah ayo lebaran mah diharap lebaran mah samping anyar baju anyar wow sajadah anyar bah serba anyar batu isuk ayo lebaran salat sia salat ayo masyaallah eta dakwah tanya nata wa yuqimuna sholahna satahun sakali ih deres mun cara kuburan eta tenggeran
aya nu salat dasar tahun sekali, aya nu 6 bulan sekali, aya nu 3 bulan sekali, aya nu sajuma sekali, itu aya anu biasa. Ini penting wa yuqimunas. Jaca kula mah, cek kula ye urang kula nilik jawara bae, jawara di urang di dieu. Jamaruga haji jawara ge berarti kan iman aya. Mimah sok geura jawara tuh nu di ditu munggah haji, nu di ditu munggah haji, nu di dieu munggah haji. Berarti kan nya ngajawara ge teh mah perusahaan. Atuh perusahaan teh mah, jajar lo hatena mah iman. Nya teh mah kos urang Pandeglang. Pandeglang mah kos kitu. Orang Pandeglang mah pan ngomongna ge lain deui panjana mah. Ge dak. Atuh, urusan ibadah maling mah teh mah pan teh mah perusahaan urang. Sial tuh orang Pandeglang. Atuh ibadah lain deui ka pangeran. Ai maling mah teh mah pan produksi. Pandeglang mana meur. Nah, iya teh yuqimuna shalah wa yutuna zakah. Waya ngazakat ka zakat hampir lah di urang mah. Loh, nu sararugi jawara ge salat tilok naon tilok. Endek lebaran mah bageur. Endek lebaran mah beres anu. Aya nu bebeja ka dinya. Ah, mulan si anu can kabeuleus samping. Ya, karunya amat barikeun. Salat ge tilok nya. Tapi barahan ayo endek lebaran ulah datang ka keluarga sampai. Cenah teh ayo, maju ayo. Eta jalan urang lamun mikiran jawara urang ge puyeng. Itu puyeng mah salat tilok, mabok kosok, tapi wayah lebaran bageur. Ngatuh kiai sabaraha nu kabere BHS eta ku jawara nu mabok. Sial teh jawara goblok. Atuh teh ieu sudah zakat, pungu zakat kadang-kadang nya nam. Ah, pamajikanana. Aing geus zakatan dan fitrah. Bajakat, zakat anak hitung kabeh. Sama. Padahal membatana mah kubil kene mabok. Zakat, ya lebaran, si ada udah datang ke tengah zakat malaikat surga sih. Ya. Buku mabok kene. Jawara, mata kurang lamun nyaritakeun seputar jawara yang seuri urang ge. Udah dakwah mah terus bae nya na. Yang muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ya wa yutuna zakah. Ye. Jadi orang mah ya, gawe dagang, limbah, maling, segala kebel-kebel ngesugi be datang ke kiai. Assalamualaikum, salam. Ente ti anu dina, dagang na limbah pula, anu bawah. Dek nantu ka dieu, dek nanyakeun sikena ieu kudu ngazakat teh ji, urang bagus sih udah. Nang malingnya dek di zakatan. Berarti kan hebat. Saeutik jana pelimbah nang maling tetep nyaritakeun zakat. Masya Allah, sakit teh kan parah eta. Eta karakter mukminin mukminat kos kararitu aya bae eta. Masya Allah, mantap. Wayah diajak bae kurang kuajeun jawaran. Ajak bae. Ya, kadang-kadang eta nek nyaho teh jelema. Nek nyieun pondok cenah. Nyieun pondok di dinya ngahalangan main aing. Ulah gitu. Ngomong jawara mah cowong. Ulah nyeun pondok di dinya, ulah didengit aku kiai ulah. Terus dia tuh kajen nya namanya urang mah urang nyieun bae. Kenyana liwat geus jadi eta pondok tolol meureun budak. Engke ngaharam-haramkeun main pan aing aya di dieu. Ngaharam-haramkeun mabok aing teu ngeunaheun teh budak. Ulah tenang bae teh sik ayo bae terus. Ya kebal. Budak aya nu ngaji eta. Aya cenah sabaraha? Aya pada 10-an teu maju teu budak. Kayak ku aing dititahan, goblok teu coba. Jawara mah kok kitu nu matak di urang mah ya. Nyana untuk nyokal sampaikan dulur. Kunaon teh dek ngaraji gara roba kiai aya di urang naon aya di urang. Kunaon dek teh ngaraji. Tinggal masyarakat bae puyeng aing geus sia. Jawara mah emang kos kitu nu matak. Kiai kudu teger. Biasa antep teh ngene engke ge babali. Tung nama tuh nu ngabangun masjid jawara, nu ngabangun pondok jawara, eta kos kitu di urang mah. Coba ge, lenget-lenget coba ge. Lenget-lenget kos karena itu. Asal geus nyana beta tandang maju. Ya sia ngabangun pondok kos kieu. Atuh sia mah ieu boro-boro ku angin ieu mah. Ku hitut jerumu. Hehe, jawara mah ngomong sak kitablakna sungut. Cek mah hitut jin meureun.
Kok jawara boro-boro kuangin cenah itu gerubuh kos ieu ganti. Ka jawara mah kos itu gitu. Ulah geus bae sabaraha duit sih kos kieu ganti gitu mah. Emaknya di negara urang aya pondok jore kos kieu. Tah jawara mah asal geus kos kitu bae. Ngamuknya nama. Ganti geus eta pake suluh. Ieu keur carita nu mantap teh ieu Allah teh lain lalagaan tah. Diasupkeun ka hate urang ulah pake lalagan ba'duhum auliya'u ba'd beneran. Asal urang menyikapina bae, menyikapina antep bae heula eta mah keur aya di duniana, tungguan, bulanan, tahunan deuleukeun ge. Teu saeutik di urang di Serang, Pandeglang, Tangerang mah komo. Teu kudu dicaritakeun ku kula ngaran-ngaranna. Akhir hayatna hampir husnul khotimah bae. Akhir hayatna jawara geledegan hampir husnul khotimah bae. Eta sodakohna cenah ngomong bari kos kitu bae kan ngerenyeng jawara bari ya udah kunaon nyeun majelis udah segala nyeun majelis kosan nu teu sapira teh gitu tahun belum abak ngomongna mah kos kitu tah tapi lamun deuk dibelum ulah saya mah keur ngomong bae cenah teh jawara mah kos kitu udah 1 tahun 2 tahun 3 tahun budak kemajuannya tapi anehna kieu di jawara mah aneh aya keanehan setik lamun eta disumbang ku pemerintah teu daekeun jawara Tangerang Serang Pandeglang moal daekeun Pak itu bae sumbang deh naon kieu pemerintah sama itu jawara ge aya imanan teh di jerona bagus teu daekeun jawara mana geura ge jawara mana anu daekeun nyumbang ka kiyaina anu deukeut ka pemerintah teu tarohanna ceuli kula geus deuleu di pasantren majelis salim anu disumbang ku pemerintah teu daekeun jawara embungeun aing mah kajian kos ge nyumbang mah tukang asli ye emang itu ge teu asli tah mah sumbang ku pemerintah teh mah kieu mustakmal be sial teh jawara ya ka mustakmal sagala gaul teh mesti jawaran tapi beneran eta aneh aya aturan di lemburnya anak masjid teh disumbang nya anak kunaon teh tah ieu mah bongana pemerintah anak sumbang segala pemerintah segala naon bandingan kana anu geus mah pokona mah kana masjid anu mah asli teu kakarapan ku pemerintah tah aya kos kituan tah model teu model tah jawara teh kos kituan padahal menjana salat tilok naon tilok tapi wayah neuk nyumbang pilih-pilih ya Allah kunaon tah ieu tah jadinya naga sarua bae neuk ngabuktikeun ba'duhum auliya'u ba'd mukminin mukminat parenganan sawarehna nulungan sawarehna jaboga karakterna ge yamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa yuti'una Allah wa rasulah jeung nurut ke Allah jeung Rasulna Masya Allah atuh jawara ka Mekah naonan datang kiai kula doana kunaon deuk ka Mekah oh sing ade di ditu bisa nampil sok nyingsiuna anjeun pian sok dilalaga atuh moal cek teh doana jadi kiai baeun aman-aman di dituna aduh cenah tah sok di nasihatan ku kula inget besi pernah najong besi pernah mampiling geus cenah kiai geus inget pernah anu ditajong ku kula ditampiling ku kula geus moal lamun inget moal barang datang ke Mekah teh ya bengkak sukuna nya kieu we aing sebenarnya mah jangan geus inget najong si anu jeung si pan ieu bengkak teu nya masyaallah nelpon ka dieu ka kula ya doana kunaon bengkak suku deui cenah nasihat ku kieu geus nasihatan besi najong aja geus beureun najong pamajikan heuh tajan katobatan majikan pernah ditajong Masya Allah mengading dibawa pemajikan anak itu minta hampura nya ka aing hampura Gusti teh beres cabut eta Masya Allah
barang datang ka dieu najong deui. Ulaika sayarhamuhumullah. Kaayaan mukminin mukminat berkarakter anu ba'duhum awliya'u ba'd. Eta teh sayarhamuhumullah. Bakal dirahmatan ku Gusti Allah. Jadi kesimpulan nama mukminin mukminat mah ujung-ujung nama bakal nak kahujanan tur kasorot ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Innallaha azizun sanyana Gusti Allah maha gagah saha anu bisa ngahalangan moal bisa tina ngaluluskeun janji jeung ancaman Allah. Hakimun tur bijaksana. Kebijaksanaan Allah la yadau syai'an illa fi mahallih. Tara nenden hiji perkara lain dina tempatna, pas nenden dina tempatna. Wad'u syai' fi mahallih ngaranna hakim. Lamun khianat wad'u syai' fi ghairi mahallih. Nah, ieu mah dina tempatna masing-masing. Si eta kos kitu amalna kebijaksanaan Allah bakal dibere walasana kos kitu. Si eta kos kitu kebijaksanaan Allah bakal dibere kos moal anu pagaweanana sakitu tetapi balasanana leuwih ti pagawean moal tu ngaranna teu bijaksana. Bijaksana Allah ngan ieu tah ujung-ujungna mah ujung-ujungna sayarhamuhumullah. Kula masuk ngapakuran Ahmad Zen jawara di pasar Kemis mabok aya dinyana hohoak aya dinyana segala aya di gaulna polisi mana nu teu wau jeung jawara Jakarta wararau nyana. Tapi di akhir hayat ngaji ban ka dieu malam Jumat ngaji malam Salasa ieu keur carita Salasa urang kabeh hamber ngaji juga belah dieuna pohara tangan Allah mengendaki berarti dia husnul khotimah maot dek ngaji pan malam Salasa Senin tak kadi geus disiap ke pemajikanna lagi siapkeun baju ngaji gitu teh hareranan kabeh jawara ngaji ngaji ngobrol panjang kula di dieu dek ngaji teh malam Salasa Masya Allah ternyata Allah mengendaki lain. Nah itu kan husnul khotimah ku endek lagi kan lain lalagan. Orang percaya ke ucapan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang ditapakuran naon ieu? Sedekahna. Jawara ge jeung ngabantuanana loba. Walaupun loba anu punyana di nyeri, loba lah ngaranna ge jawara. Tapi sedekah jeung babantuna loba. Allah melihat karena sedekah jeung bantuanan husnul khotimah. Eta salah sahiji. Loba kula menceritakan jawara-jawara hampir husnul khotimah. Entak urang ngadoa mudah-mudahan urang kabehan baik anu ngararaji maupun nu teu ngaraji anu kadeleuna ku hari ngajawara atawa anu henteu makomo mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga disalamatkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Dosa-dosa urang kabeh dihampura, dosa dulur urang dihampura, bapak mang urang kabeh dihampura, sehingga dengan pangampura Allah urang kabehan bebarengan menuju surga Allah di bawah bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha Jibril Mikail Israfil Munkar wa Nakir Rakib Atid Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir
Allahu Allah, Allahu Allah, la ilaha kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, ketujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, 9